Anjing si Iping juga pendekar gitu. Oi. Gelo. Di mana, Ping? Bijil ti ditu euy. Geus ngalatih budak silat, Kray. Weh, hebat euy. Di iraha mana boga ilmu pencak silat, Ping? Di harita we, Kray. Keur zaman urang sakola keur SMA. Berarti maneh keur sakola minang gelutnya. Heeh atuh. Harita urang gelut jeung barudak STM digulung ku 12 jelema. 12 jelema eta kabeh asup rumah sakit. Bonyok ditinggalan ku maneh, Ping? Lain, Kray. Manehna ngalongok urang, da urang anu bonyok nama. Wah, si goblok. Setelana siga pendekar. Digebugan ke abus rumah sakit. Dengan jago silat. Gelo sia.